Pri, sibuk teman Pri. Mama Kuano, Mama Titi, Nop Ayu, Nop Lala, Mimi Dika, spesial. Ibu Kadus, monggo. Nok Ayu spesial. Anjen lalaki kuring awewe pada mikahayang drama pikatina iraha bakal laksana rek mati kembang katresna nu jadi jam-jaman. Sarua miboga cinta pada mikahaya dramatik atina iraha bakal laksana rek mati kembang katresna duh diri mi cinta. Nok Ayu Nusa Misa Misa
Ini ada kaos.